Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal fi alamatil khairi, bade mertelakeun pirang-pirang cirina alus. Jadi ciri-ciri jalmi anu alus bade dipertelakeun ku musannif. Alus cek dohir itu suatu gambaran alusna cek Allah. Tapi emang tejanten jaminan, kadang aya jalmi teh sae cek dohir, mungguh Allah belum tentu sae. Aya deui jalmi teh awon cek dohir tapi cek Allah sae. Aya di jalmi teh dohirna sae, saur Allah ge sae. Ngan di antawisna ciri saena dohir itu adalah suatu gambaran ciri alusna mungguh Allah. Saur Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam, alamatus sobri, ari pirang-pirang cirina sobar. Ari sobar teh pisod matil ula. Memang sobar susah, gampang untuk diucapkan, susah untuk dilakukan. Sobar membuat kita bahagia. Lalu kapan bahagianya? Ya sobar saja. Karena dengan kesobaran awalnya pahit tapi akhirnya akan manis. Itu adalah buah dari kesobaran. Maka kopi ulah dikocekeun halus nama supaya pahit awal akhir manis. Ya. Aya di kopi susu, kopi mata cenghar, susu mata tunduh. Ciri sobar teh saur Rasul husnus sariroti indallah, saena rahasia mungguh Allah. Jadi teresep dipublikasikeun kasayan teh, terkecuali ngapublikasikeun kasayan aya tujuan anu langkung sae. Itu leuwih alus dipublikasikeun. Kartos teh. Contoh sodakoh teh sae. Upami disumputkeun. Kumaha lamun ditemrakeun sodakohna pikeun nyontohan ka batur. Batur supaya nuturkeun nurutan naon anu dilakukeun ku urang. Maka itu leuwih sae dikumaha? Dipublikasikeun. Amal ibadah teh sae. Komo lamun disumputkeun. Terkecuali lamun disebarkeun seperti nyebarkeun ilmu. Ayana naon streaming, like, answer, subrek. Tapi tujuan sae. Maka itu lebih bagus dikumaha? Disebarkeun. Ngalamun anu dirahasiakeun ku Allah ulah yang disebarkeun. Contoh, jika lain nyebarkeun kehalusan tapi nyebarkeun kehalusan. Contoh, aduh, penting orang jam 2 aya kilat hujan. Langsungnya tahajud. Tah eta teh ngabejakeun naon? Kehalusan yen manehanana geus naon? Tahajud penting. Jadi jika ngabejakeun kejadian penting hujan, bledak aya eta, wah penting jam 2 beledakan. Langsung urang mah wudu ka cai. Tah eta teh ngabejakeun naon? Kehalusan bahwa urang teh penting geus tahajud, maca Quran, maca shalawat. Ya. Jadi eta jelema teh keur ngabejakeun naon? Ngabejakeun kehalusan sorangan. Tapi dengan tujuan lamun aya unsur alus mah emang teu naon. Aduh, urang mangapalkeun nepikakeun muruluk tubuh teh sapoe di sana alfiatul 20 bet.
Eta teh ngabejakeun mahanang geus berjuang. Tapi lamun jang motivasi si eta ge supaya semangat ye nuturkeun naon anu dilakukeun kurang. Teu naon. Ngalamun aya teu aya tujuan alus, ieu mah supaya dipuji we urang teh. Ku ngobrolkeun kealusan urang teh, lain supaya jang motivasi ka batur, maka ulah ngabejakeun rahasia. Lamun kira-kira aya tujuan goreng. Tapi lamun kira-kira aya tujuan alus, justru kealusan kudu dibeja-beja. Kudu disebarkeun. Kartos teh. Da anu nganilai hakiki nama Gusti. Da kadang aya jalmi teh teu jiga ria padahal ria. Aya jalmi teh ria jiga ria padahal teu ria. Itu urusan naon? Hate. Kadang aya jelema teu ngabejakeun amal tapi ria dina hatena. Aya mungkin gitu. Matakeun urang mah lamun aya tujuan nyontohan ka batur jeung motivasi keur diri ku disebarkeunana, ku dipublikasikeunana teu naon. Ngalamun kira-kira teu bisa ngajaga hate, teu bisa ngabebener hate, percuma ngabejakeun naon? Kalusan urang. Lamun kira-kira batur moal naon? Nuturkeun. Moal nurutan. Ai kira-kira bakal nurutan jeung nuturkeun jadi motivasi maka lakuan alus urang. Maka sok sebarkeun kahadean mah. Tong sieun jeung tong naon? Ragu da ku Allah dijaga ge. Idza jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ngat dengan catatan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana. Maca tasbih menta hampura disebarkeun. Hayu urang istighosah bareng, urang ngadoa bareng. Tujuan supaya batur teh milu daekeun babarengan ngadoa. Tong sieun jeung tong ragu sabab bakal datang pertolongan Allah. Kartos teh. Jadi kembali kana hate masing-masing. Lamun kira-kira mampu jeung tujuan alus ku disebarkeunna lebih baik dikumaha disebarkeun. Teu aya tujuan sae ulah geus we antara aku dan Allah yang tahu. Hartos teu ibadah. Gerak kawin atuh geus kolot, biarkanlah Allah yang menjawabnya. Karena jodohku sudah ditentukan oleh Allah. Kembalikan ke Allah. Tong riweuh, tong riet. Can kawin ditanya iraha kawin. Geus kawin ditanya iraha boga budak. Geus boga budak ditanya iraha namahan budak. Jarang ditanya iraha namahan pamajikan. Anu akhirna geus we nanya iraha maot. Matak tong nanya urusan naon? Urusan iraha maneh kawin. Sabab seolah-olah nanya iraha maneh naon? Maot. Bagia cilaka jodoh maot ditangtukeun ku Gusti Allah. Matak tong nanya di iraha kawin mah antara aku dan Allah yang Maha tahu. Allah sudah menyiapkan jodoh yang terbaik untukku. Nah, kitu nama jawabanna lamun aya nu nanya naon? Iraha kawin. Wa husnul khidmati kadua kudu alus ngaladenan. Maksudna alus ngaladenan teh di mana aya perintah Allah lakukeun secara hade. Waktu salat, waktu ngaji. Waktu ngafalkeun. Pahim tum? Waktu dahar, cing alus dahar. Waktu ulin, cing rapi ulin. Waktu sare, cing alus sare. Cing pantes. Kartos teh. Waktu ngopi, cing bagus ngopi teh. Ngajak we ngopi, kopi naon. Tuh kan? Cing eunah. Da aya naon waktuna. Waktu dititah ku kolot, dititah ku lanceuk, dititah ku dulu, dititah ku sawe, dititah ku guru, lakukeun secara pantes. Alusna khidmah. Itu ciri jalma anu bakal meunang kahadean.
Waktu zikir wiridan salawat. Ulah kieu ditanya ku batur mang bade ka mana? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Waktu ditanya jawab. Nah aya waktuna wiridan, aya waktuna ngajawab pertanyaan saha? Batur. Alus khidmah eta. Kartos teu. Jadi ulah gagayaan sok-sokan. So alim leuheun ketang so alim daripada so dolim. Kartos teu. Jadi kudu aya naonna? Waktu jeung tempatna. Butuh ruang dan waktu. Nah, itu indah lamun jalma geus boga ruang jeung naon? Waktu nyaman. Teu boga duit ge nikmat lamun loba ruang jeung waktu. Jalma loba duit, kurang ruang jeung waktu, rupak hidupna teh. Hartos teu. Mata husnul khidmah da aya waktuna ku Allah di waktu-waktu nanaon oge, waktu istirahat, waktu ibadah, waktu maca Quran, waktu ngaji, waktu sholat, waktu maca dzikir, waktu ngapalkeun aya waktuna. Ya Aliyun, hai Sayyidina Ali, lil mu'mini salasu alamatin. Pikeun jalmi mukmin teh aya 3 cirina. 5 4 3 ieu. Lil mu'mini salasu ala mukmin teh ngabogaan sabaraha ciri? 3. Jawab ku diri urang ieu mah. Urang saku jalma mukmin atawa lain? Mangka ciri nu 3 ieu perhatikeun kurang. Hiji, bugdul mali. Ciri jalma mukmin teh cenah bendu kana harta. Jadi lain hartina ulah boga harta, kudu boga harta mah. Dan ngaji ge kudu make naon? Harta. Kitab kudu dibeli, pulpen, buku kudu bangku kudu dipeser. Baju jang nutupan aurat kudu dipeser, Quran kudu dipeser. Alat-alat tempat anu dicalikan urang ku urang ieu kudu kobong, keramikna pasti menang berarti eta harta. Kudu boga harta ngan ulah cinta. Sabab lamun cinta harta, siap-siaplah untuk kecewa. Setiap orang yang jatuh cinta pasti ada kecewanya. Kalau cintanya terlalu mendalam. Maka janganlah bercinta kalau tidak mau sakit hati. Apalagi cinta memakai jiwa. Nanti kalau putus jadi sakit jiwa. Mata urusan cinta cukup dengan hati. Karena kalau putus cukup sakit hati, bukan sakit jiwa. Kalau memakai jiwa itu bisa sakit jiwa. Kan bae jatuh cinta ku hati mah da wajar da boga hati. Ulah sote make jiwa. Sabab ke bisi gering lamun putus jadi sakit jiwa. Atas teu. Sok cintai harta tapi sewajarnya. Wa bugdun nisa kadua bendu ka awewe. Lain hartina urang ayeuna ningali saha awewe. Da saha nu teu butuh atuh ka awewe mah komo lalaki mah butuh. Nu geus boga ge hayang nambahan. Bener teu? Teu cukup. Ya. Da hayang nyobaan rasa nu lain misalna. Ngan ulah sampai kakeun urang terlalu mendalam, bebeakan mencintai seseorang nepikakeun iman urang coplok. Aya tukang adan contona dina kitab Qurtubi diterangkeun. Aya jalma tukang adan moal poe waktu salat teh adan. Ngan suatu saat adan teh luak liuk. Pas ningali awewe geulis. Eureun adana teh dituturkeun eta awewe geulis teh ka luhur loteng. Geus di luhur loteng ditanya, "Neng, aku cinta padamu." Langsung mengungkapkan naon? Cinta. I love you. Ini uhibbu ilaiki lamun cek bahasa Arab mah. Aku cinta padamu. Ari cek eta awewe hampura Kang. Abdi mah agamana jeung akang benten. Akang mah kan namanya adan, berarti agama naon? Islam. Kade Kang, akang teh tukang adan.
jatuh cinta ka abdi bisa jadi edan kena. Kunaon kitu neng? Abdi agamana lain agama Islam. Abdi agamana agama Nasrani. Sementara cek orang Islam temenang kawin Islam ka Nasrani. Temenang. Nu akhirna kumaha? Cek eta lalakina abdi da bogoh pisan ka neng teh pokona nama. Dina pandangan pertama nuju abdi adan. Ngan sieun kaedanan abdi teh sabada naon? Adan. Kumaha atuh solusina supaya abdi memiliki neng? Wayahna akan kudu asup agama Nasrani. Masya Allah eta lalaki demi cinta, terlalu cinta kepada seorang wanita. Padahal dia itu adalah agamanya Islam, mencintai agama Nasrani. Nepikakeun siap atuh neng abdi kajeun pinah agama. Jadi agama naon? Nasrani. Lain dibawa eta awena agama Islam karena kamanana milu agama Nasrani. Itu akibat cinta itu buta. Neng pakai baju beremnya, sanes kan baju bodas, bener cinta itu buta. Akhirnya eta lalaki teh kupur asup agama Nasrani. Bunga tamani anak-anak rek nyokot mas kawin. Lumpat tina tangga, gubrag labu. Pas dicabut nyawana ku Allah, pae aing pae. Maotna eta laki agamana Nasrani geus kupur padahal tukang adat gara-gara tergila-gila oleh seorang wanita. Mata cek Rasul, ahbib habibaka haunama asa ayyakuna bagidoka yaumama wabgid bagidoka haunama asa ayyakuna habibaka yaumama. Cintailah seseorang sewajarnya karena siapa tahu orang yang kamu cintai itu akan menjadi musuhmu. Dan bencilah seseorang sewajarnya karena siapa tahu orang yang kamu benci itu akan menjadi kekasihmu. Kalau lawan jenis, kalau bukan lawan jenis bisa jadi menjadi sahabatmu. Jadi biasa-biasa wae lah. Abdi teh bogoh ka anjeun tapi tetap abdi mah cinta keneh ka Allah jeung ka Rasul. Nah, kudu kitu. Urusan cinta jeung makhluk mah jangan terlalu mendalam, apalagi menjiwai. Leuheung sakit jiwana karena cinta ka Allah jeung ka Rasul seperti Siti Rubaiah. Ieu mah cintana menjiwaina ka makhluk. Itu akhirnya jadi gelo, gering nangtung ngalang hayu. Di sini lamun urang ditolak naon? Cinta. Nyeri hati teh. Ya, mun ditolak cinta. Mata awewe, hei para kaum hawa, para kaum wanita, janganlah menolak cinta seorang lelaki yang benar-benar mencintaimu. Karena belum tentu kamu mendapatkan lelaki yang mencintaimu sepenuhnya seperti dia. Kalau ada lelaki yang mencintaimu sepenuhnya dan siap untuk menikahimu, terimalah daripada kamu jomblo sampai hari kiamat. Sok pilih ayo nama. Rek jomblo nikahkeun kiamat, nikahkeun sakaratul maut, rek narima akan. Geus we narima akan. Walaupun akan tegaduhna naon tapi tetap abdi mah narima, yakin ku cinta akan sepenuhnya akan kita dapatkan. Cek doe sumbang kumaha? Loba nu resep kamu mun, loba nu cinta kamu mun. Loba nu sayang ka mumun. Rumasa Asep mah rumasa teu boga dunya. Jawaban mumun kumaha? Kang Asep pengcang caya. Mumun pasti milih didinya. Ngagebrai gitu kan. Poek ge jadi cang. Lamun geus ditarima naon? Cinta. Mana diterima cinta umumnya? Hayang teuing cinta kuring diterima ku kaum wanita-wanita. Sabab lamun geus awewe nyeri hate lalaki, awewe lalaki bisa naon? Nekan. Cinta ditolak, dukun bertindak. Mau bisa sare, mau bisa hudang, mau bisa nginum, mau bisa dahar. Namun geus maot. Terkecuali eta awewe teh kawin jeung kuring. Wah, lamun kula geus dikitukeun geus hancur eta awewe.
Tak kira-kira aya lalaki datang ka imah serius, datang ka bapak urang, geus tong gacang carita, tanya we salat tara osok geus tarima lah, ari sok salat. Tong ditanya kieu, gaji sabulan sabaraha? 3M, 500, 5.000, 50. Wanita bisa membuat kita bahagia, bahkan bisa memasukkan kita ke dalam surga. Begitu pula wanita bisa membuat kita sengsara, bahkan bisa memasukkan kita ke dalam neraka kalau kita tidak bisa memilih dan memilah wanita. Tak pilihlah wanita yang benar-benar wanita. Maksudnya wanita yang mempunyai ilmu, wanita yang menjaga kehormatannya, wanita yang menjaga akhlaknya. Karena itulah hakikatnya wanita. Kenapa wanita Allah ciptakan dari tulang rusuk, bukan dari kepala, supaya wanita tidak di atas? Kenapa tidak diciptakan dari kaki, supaya wanita tidak diinjak-injak? Maka Allah ciptakan dari tulang rusuk Adam, karena wanita inginnya dipeluk dan dimanja dan disayang. Cie. Mata lamun awewe keur ceurik, ulah ditaheureun ceurikna. Da kege geus capeun mah eureun. Lamun awewe ceurik, peluk kurang, tangkep kurang, cenah bersandar dina dada urang. Lamun teu kitu, bisa jadi eta awewe teh mencari dada yang lain. Hartos teu? Lamun engke geus boga pamajikan. Ayeuna mah ulah sembarang aya awewe ceurik, neng ka dieu tangkep. Agetu kartos teu? Yo wasiatnya. Katilu wa bugdul kalam pi arodinas. Bendu kana ngobrol dina ngawiwirang manusia. Jadi pagawean teh eta teh kunci tah lamun bisa makan keput obras bibir teh. Ulah ngobrolkeun batur. Lamun erek oge ngobrolkeun anu manfaat, anu alus, ngobrolkeun ilmu, hadis Rasul, Quran, sholawat. Ieu mah lisan dipake ngobrolkeun batur. Apa tuh si itu kieu apa tuh kieu si itu mah dina gosip tapi tadi urang ningali nonton film gosip dina kita bieu insar kumaha kitu si Amanda Manopo minyak segitna 40 misalna minyak segitna anu dibawakeun 300 wah. Bisa si Arya Saloka jeung si Arya Solokan misalnya. Wah ngobrol-ngobrol artis. Tapi ngobrol-ngobrol babaturan apa tuh eta mah sarena kok ngorok congean bisulan hewan borok deui hideung hirup deui. Para mandi saeta mah tadi ge saur ge bukan teh ku korong buka oge saeta mah geus teu di karesepen geuheuk kitu urang mah sengewa saeta teh teu-teu. Wah lisanana teh bacewo jeung ngagoreng-goreng batur we ngabubuka kawiwirang batur. Ulah eta teh atanapi ngawiwirang ngabubuka kawiwirang kolot. Atawa lamun geus boga salaki ngawiwirang ngabubuka ka gorengan salaki. Apa tuh salaki urang mah? Karek dia ancop geus mulapes. Lemah sakit urang. Atawa apa tuh salaki urang mah? Sugahan daek mameren apakah ka abdi teh? Abdi dicuekeun we padahal abdi teh geus mandi geus kurang kuman geus geulis. Tapi sugahan ngarelet ka abdi karena korek HP we main game jeung sajabana. Ulah atawa lalaki ngagoreng pamajikan. Pamajikan abdi mah daek-daek dangdahan atuh. Kutang itu tumukut terapia bau kelek bau tarason di awak mana teh lain bau minyak sengit. Wah dibuka ka batur ka gorengan batur atau ka gorengan babaturan saya tamah ngaji teh belat yang bodoh jeung bangor deui untungkeun saya tamah geus ulah di deketan saya tamah jajan menta amun repe-repe alus repe-repe ngan saling ngobrol nang duit. Ulah ngobrol-ngobrol ka gorengan babaturan kade itu paling dipika bendu atau kagorengan batur manusia kabeh manusia ulah nu alus obrolkeun maka alusan bakal lamun kira-kira mata pigorengan ulah diobrolkeun api-api teh apal walaupun urang apal tong sok ngabalakan heuh geus aya mah ulah ngobrolkeun batur nya ulah jiga saya tah ngobrolkeun batur kae teh keur ngobrolkeun batur mah. Jadi jaga lisan teh kartos tuh ya Ali Sayyidina Ali lil akili salatu alamatin
Pikeun anu boga akal teh aya 3 ciri. Hiji al isti'anatu bidunya ala akhirah. Jalma anu berpikir nu boga akal mah menta pertulungan teh ku dunya alat tapi pikeun ka akhirat. Contoh ari ngopi dunya sanes. Ngopi ngodok ping-ping dunya sanes. Ya ngopi dunia tapi bisa tetepi ke akhirat. Urang mah lamun teh emang ngaji teu ngopi, anggeus ngaji teh semangat, teu kararti pokona pelajaran teh. Tapi lamun ngopi ngaji, wah pelajaran teh cerah pokona mah, kaharti. Eta berarti alus ngopi. Dunia ngopi, tapi bisa ka mana? Ka akhirat. Matak nu boga kopi, boga rokok sok. Ngaropi jeung ngarokok. Hartos teu. Dunia eta teh, tapi bisa tepi ka mana? Urang mah teu husu salat teh euy. Kunaon kitu? Lamun teh mah bajuna goreng, kudu baju alus urang mah naon teh? Dunia lain baju. Tapi bisa tepi ka akhirat. Bisa. Kartos teu. Urang mah teu semangat ngaji teh lamun teu boga kitab, berarti kudu meuli naon? Ari meuli kudu naon? Duit, aya duit naon? Dunia. Berarti bisa tepi ka mana? Jama sodako boga hartana dunia sanes. Tapi ditasarufkeun kana jalan Allah bisa jadi akhirat. Bisa nyalametkeun? Bisa. Mata setiap dunia naon wae kudu bisa nepi ka akhirat. Termasuk zakat. Zakat dunia sanes. Dunia kudu ngaluarkeun artos, kudu gaduh. Tapi bisa tepi ka akhirat dajang ibadah. Kurban, ibadah kurban, ongkos haji. Itu dunia tapi bisa ke akhirat. Nyeun masjid dunia, semen batu dunia tapi bisa tepi ke akhirat. Tah eta jalma anu boga akal mah setiap naon wae urusan dunia tapi jang supaya bisa tepi ka mana? Ka akhirat. Jang bakeuleuh ikeun balik di akhirat. Wah ti malu capa manteskeun rasa dina diri teh ayana istilah naon? Jelema teh boga bedegong. Nya kabeh boga bedeg gong kan dul ego wis keras kepalana tina batu berarti keras kepala teu daek ngarima papatah sombong ka dituna tapi bisa disalurkeun kana anu alus eta nu berakal. Urang teh kedua watak urang teh da sahasi anu daek di titah ngaji aya teu secara hakikatna mah hese titah ibadah mah bil makari titah salat titah ngapaca Quran here tapi kurang di lawanan. Hartos teu. Justru urang jadi bedogong kana ibadah, lain kana kagorengan. Itu berarti zaman berakal. Nu boga akal sampurna dipake mikir kana kaalusan, maka eta jama ciri boga akal. Tapi lamun jelema boga akal statusna tapi kagorengan dikeureuh, itu jama anu gelo sebenarnya. Sabab teu mikir. Ongko diberi kesehatan, akal, tapi dipakai maksiat, itu gelo. Da ku Allah diberi akal teh pikeun mikir ibadah. Ngartos teu? Ta urang ngaji ayeuna mikir nalar wujud kidambako mukhalafatul lil hawadisi qiyamu binafsi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayasama basar kalam qadiran sami'an basiran mutakalim. Mikirkeun wujud aya Allah, dalil akli dalil naklina, gunakeun pemikiran eta teh pikeun mikiran dalil akli jeung dalil nakli. Itu zaman berakal. Tapi lamun jelema teu naek mikir teu daek ngaji itu belok. Urang nala alfiyah qala Muhammadun wa ibnu maliki ahmadu rabbillah khairu maliki musalliyan ala nabi mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi maqasidun nahwi biha mahwiya aksobila bimunjaji wa tabsutul watak tadi
faikotan alfiyatan nimuti wahwa bisat mustaujibun sana iya jamila wallaha ya libatin wafiro liwalahu bidarajatil akhirah. Mikir kitab alfiyah itu jalma anu daripada orang mikiran anu tepung. Contoh mikiran kieu lamun sabun murag kana tai. Jadi pertanyaan, sabuna anu kotor tai sabuna anu kotor tai anu bersih. Tepul di pikiran kan capek-capek gelo. Atau taina anu stres terlalu dekat dengan rasa bau, atau sabuna anu stres tepul di pikiran eta mah capek mikiran pada itu. Nggak pikiran mah pasti aja ya. Aku butuh kepastian, tidak butuh status. Kalau nama titik segede kalapa ya. Abdi butuh yang pasti aja. Yang manis pun belum tentu pasti, yang geus nu pasti. Bukan hanya dalam itu. Wasobri ala syadaid. Ciri jalma anu mumina sobar dina nalika naon? Banget payah. Urang diuji ku Allah, digembleng urang ku Allah. Urang kumaha urang digesak-gesak keur masa antareun keur ngaji ayeuna. Beteung lapar. Can haus. Kudu ngapalkeun. Kudu ngaji. Capek. Tapi urang geus nasoro. Ditulungan laik naon ngaji. Itu adalah nasoro ya, suruh nasron, pertulungan Allah. Ngan setiap pertulungan Allah tong boroning pangkat ulang, nabi pun diuji oleh Allah. Bahkan pangberatna ujian itu adalah para nabi. Pasti aya boroba. Ditenggelan urang teh. Diuji, digembleng ku Allah. Ya, lamun baju kotor mah dicuci, ditincakan, disikat, digesek-gesek, disabunan. Gitu kan? Dipeureut, dipoekeun, diistrika, ditilepan kakara asupan lemari. Jadi we indah, bersih, senyit, leres teh. Engke bakal pataha, terbuka diri urang. Pataha yap, tahu. Geus pataha alima, cerdas urang. Geus alima, hasuna, hebat. Urang teh alus. Ya. Dedeg pangadegna sopan, elmuna nyagara, akhirna hasiba dihitung. Ya. Moal hese nu boga ilmu mah ka mana-mana oge. Ulin ka mana-mana ge boga akhlak jeung ilmu mah salamet. Mata pilihlah ilmu. Nabi Sulaiman memilih ilmu, harta dan kerajaan Allah kasih kepada Nabi Sulaiman karena Nabi Sulaiman memilih apa? Ilmu. Hartos teh takting sobar. Ya, nalika syadaid. Pisod mati ulah sobar teh. Dina nalika geratakan pertama. Ketika di urang di bere musibah, tidinya urang kudu naon? Sobar. Itu adalah sobar yang hakiki. Walil alimi salasu alamatin. Ciri jalma anu alim teh aya 3. Hiji sidukul kalam. Bener ngomong, bener ngobrol. Jadi lamun aya alim sok ngabohong, nya lain di mulut, lain di hati, itu berarti lain alim. Hartos teh. Jalma anu boga ilmu tapi sok ngabohong, sok dusta. Pamegat sok ngabohong. Istri sok ngabohong, sok dibohongan. Itu berarti can kasebut jalma alim lamun dina lisan orang masih kene resep dusta. Mengatakan sesuatu tidak sesuai dengan buktinya. Itu hong, bohong, bombastis, hanya omong kosong doang. Ya, tidak ada buktinya. Percuma kita. Memang kata bohong itu awalnya nikmat, manis. Tapi suatu saat ketika kapanggih
maka bakal cilaka. Bahkan hese dipercaya nya, wah saya tak geus ngabohong sekali geus, kepercayaan hilang. Butuh waktu beberapa tahun supaya percaya di batur ka urang. Tak hindarilah kata-kata yang dusta. Ida kadabal abdu tanha anhu al malakani minnat lima yakhruju min fi. Di mana hiji jalma bohong, maka dua malaikat rahmat jauh ti eta jalma teh ku sabab bauna tina kaluar sungut tina sungutna eta jalma. Jadi sekali orang ngabohong, maka malaikat rahmat teh jauh mungan bau. Nya obrolan jalma anu ngabohong. Tak ulah ngabohong. Mane batal puasanya. Tok ulah ayo bernape. Kade ulah ngabohong. Mane batal puasanya. Tok, berarti ngebul. Bohong. Artos teh. Ieu ulah berkata bohong. Wastinabul haram. Dua jalma anu alim teh ngajauhan anu haram. Ya. Tong boroning anu haram nu halal lagi dijaga. Eta ci jalma alim. Komo nu teu wani ngasupkeun kana patuanganna anu haram. Rek tuangeun, rek leueuteuun, rek pakeun, teu wantun sabab dilarang ku Allah. Nomor katilu watawadu. Ya, semakin banyak orang ilmu itu berarti semakin naon? Tawadu. Lamun jalema sombong walaupun ilmunya banyak, itu ilmunya sedikit sebenarnya. Ya, mun sombong. Tapi lamun jalema ilmunya banyak, tapi dia itu semakin rendah, maka itu semakin banyak manfaat ilmunya. Contoh seperti naon? Pare semakin berisi, maka akan semakin menunduk, gitu kan? Beda jeung anu hapa anu eueuhan. Kak, gampang nyerikeun. Ieu jelema teh alim atawa henteu geus we peunteun. Tingali obrolanna bener atawa sok salah. Kadua, tingali tuangeunna nah resep nu haram atawa nu henteu. Katilu, tingali ayeuna diri pribadina. Lamun sombong kos iblis nya, itu berarti can kasebut zaman nu naon? Alim. Kajaba sombong dina waktuna. Aya sombong waktuna jeung kuduna. Sombong kajama anu sombong. Almut atakabur lil mutakabir sodakotun. Takabur sombong kajama anu sombong sodako. Teu abi mah teu sombong tapi takabur heuh akur teh gitu. Aya waktuna jelema anu kudu takabur. Lamun takabur kajama anu takabur. Jadi lamun jama anu palantong polontong takabur, tong kagok urang ge cing leuwih laon, cing leuwih luhur. Lamun waktuna, tapi lamun lain waktuna mah da Rasul oge aya waktuna asyidda'u 'alal kufar, aya waktuna ruhama'u bainahu. Aya waktu asih, aya waktu tegas. Hartos teu? Nah kitu dina menjalani kahirupan oge urang kudu aya ketegasan. Lamun waktuna tegas, aya waktuna tawadhu, handap asor, DP lamun waktuna tawadhu jeung handap asor jeung DP. Mudah-mudahan manfaat. Allahu a'lam.